Bismillahirrahmanirrahim. Au ala muslimin istihoron istahoro yastahkiru istihoron bari ngarendahkeun bari ngarendahkeun ngahinakeun lahu ka itu muslim lahu ka itu muslim au ala muslimin au arab diatapkeun kana lapat likhurujirri atawa yang serikin kajalma muslim istihkoron dinasabkin kupedah jadi hal barina ngarendahkin lahu kaitu muslim karam Bismillahirrahmanirrahim. Au'ala muslimin atawa yang sirikun kajalma muslim istiqoron baring arlaken lahuka itu muslim maudat arabna istri artosna Para pemirsa MHTV
lisan. Salah sawios tina maksiat lisan teh nyeng serikin. Ayah seri, ayah nyeng serikin. Seri mah baik, senyum komo etak mah sunat hukumnya. Senyum hukumna sorako, senyum hukumna sunat. Seri, lamun serina terbahak-bahak gitu kan. Napi kacalangap 2 meter gitu kan. Maka bari teureun-eureun, maka eta teh mata poek hate. Henteu aya kabatur namada teuimah, henteu aya larangan anu nyieun jadi dosa mah ngan pedah seuri. Anu terbahak-bahak teh eta teh mata moekeun kana naon? Kana hate. Itu sing serius, ulah loba teh serius. Aya seuri anu jadi maksiat. Seuri anu mata nganyarikeun kana hate batur. Seuri anu mata nganyarikeun kana hate batur. Seuri anu mata mempengaruhi kana kondisi batin batur, maka eta mah kalebetna maksiat lisan. Anu kumaha? Seuri anu mata nganyeri hate ka batur, nyaeta seuri dina nalika, contohna dina nalika aya batur labuh. Batur labuh di soleda. Tuluy we diseuseurikeun sararea, maka eta seuri mata nganyeri hate kana hate saha? Hate batur. Atawa di dieu kumusonif dicontohan seuri anu jadi maksiat lisan teh jeung seurikeun jalma anu hitut cenah. Jeung seurikeun jalma anu hitut eta ge kalebet kana maksiat lisan. Sabab kaera jalma dipertaruhkan di masalah itu. Gitu. Alusna api-api tengah dengi. Alusna api-api tengah gitu. Meskipun bau naga gitu. Bau bangke gitu. Malum temodol opat boy gitu. Kalau itu bret. Ujung ukurnya, maka mulai diseri-serikan gitunya, ini kalah keserian. Mulai diseri-serikan, supaya ada jam-jam mah, gak uuhan gitu, dan bisi ayam gitu. Alusna api-api tengah dengi, biasa weh cuek tuluikin ngobrol. Ngomong ke ngobrol, ayam gitu cuek weh tuluikin ngobrol. Ulah kalah, urang itu dipitnahkan ke batur. Eta lebih parah, eta hanya lempar batu sembunyi tangan. Batur keungeunah-ngeunah nuntutan di kelas di hareup. Urang itu bret, langsung disurungkeun ukur nuntut. Ih, sia. Itu kalau tengah-tengah nuntutan, ngeunahnya dipitnah naon. Eta mah geus lain maksiat pisan deui geus kaasup. Fitnah mah lebih kejam daripada membunuh gitu kan. Atuh kudu silih dibuka. Aya deui seuri istighfaron alal muslim. Seuri anu ngahinakeun ka jalma Islam. Seuri anu ngahinakeun ka dulur. Yang serikin kondisi, yang serikin keayaan batur, bari dina hate
ayah nggak maksud karena ngahina aku, maka ia kalebet karena maksiat lisan. Serina maksiat lisan, istihkorna maksiat hati. Berarti dina nalika jeung seuri keun bari ngahina jeung kabatur teh manehanana meunang sabaraha maksiat? Dua. Maksiat lisan ku seurina watak nyeri hate batur. Maksiat hate ku istiqorna sabab ngarasa diri mulia. Atuhulah wani-wani saeutik oge aya rasa ngahinakeun ka batur komo nepi ka diseuri-seuri. Laku anu kitu teh sungguh sangat teu dewasa gitunya, teu dewasa. Aing si ari budak leutik teu jadi masalah seseurian dina nalika. Ngan ari geus badal seseurian nepi ka ngahinakeun ka batur eta teh kalebetna kana maksiat lisan. Dina naon we dina sagala rupa gitunya, dina sagala rupa kondisi. Ningali jalma keur pepenta seperti itu dina lampu merah. Bisun seuri keun kurang miskin gitunya. Bari yang serikin orang tanya karena kemiskinan batu, maka itu teh kalabat karena maksiat bisa. Dawan Allah dina Al-Quran surah Al-Hujurat ayat 11. Ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum. Ulah rek ngahinakeun hiji kaum ka kaum sejen karena ngarasa dirina leuwih alus. Sabab sering urang apal bahwa sifat anu ngarasa diri leuwih alus teh eta teh sifat iblis. Ulah wani-wani ngahina ka batur dina nalika diri urang ge pinuh ku hinaeun gitunya. Ulah nepika borok dina karang batur gaciri sagede titik ari borok dina tonggong sorangan teu gaciri. Bolong dina baju batur saeutik gaciri ari calana urang bujurna soeh teu naon teu kacil. Maka dianjurkeun samemeh rek ngadilai ka batur, samemeh rek ngahinakeun ka batur, tingali heula diri urang sorangan. Seperti dawuhan Armada coba kau pilih dirimu dahulu, ya, sebelum itu ya. Jadi memeh hasibu angkusakum kobla ang tuhasabu. Memeh rek ningali ka batur, memeh rek ningali kana kagorengan batur, teangan 70 alasan. Kabar aja nah, 70 alasan. Dina nalika urang rek ngahukuman ka batur, teangan 70 alasan husnudon ka batur. Samemeh kana eta hiji alasan. Model aya babaturan tara ngaji, tara berjamaah seperti itu. Ulah waka-waka ngahukuman dina hate urang teh jalma teh bangor dirinya tara ngaji, tara naon, tara berjamaah. Meskipun cek sepintas mah tara ngaji jeung tara berjamaah teh naon bangor dirinya. Tapi samemeh rek ngahukuman ngagogoreng ka batur teangan heula 70 alasan. Moa suku da keur nyeri. Alasan kedua,
bahwa si eta mah geus pinter, alasan katilu bahwa si eta mah keur lapar, alasan keempat bahwa teu gagal duit gitu. Tuluy teh teangna 70 alasan sabeme urang ngahukuman ka saha ka batu. Hati-hati tongboro diucapkeun, tongboro diseungseurikeun, nekankeun istighfar ka batur ge eta teh geus doraka kitu. Dina hate ieu mah karek dina hate, henteu nepi ka diucapkeun mah dina hate ngarasa manehna goreng tah eta ge geus goreng kitu momon nepi ka diucapkeun. Mau ningali zaman dulu aja, bisa letik, jelma, doan mentalnya terbelakang gara-gara dipoyokan usaha pengobatan, poyokan pengobatan yang diseri-serikan, pengobatan untuk dilawan dan sebagainya, karena bully gitunya, ulah abuli kabatur teh, sabab kita teh mata mengaruhan karena mental. Sahanu apal kabeh jelema nu aya di dieu santri muda tingkat tiga. Ti imahna mah dirapi pakaian. Memeh indit ka pasantren diusapan heula ku indungna, diciuman heula ku bapana, kancingna dilereskeun, rambutna disisiran. Diibakan hula ngambil minyak seungeut di bekelan, acuk di bekelan, mameun di bekelan, sampo sabun. Dan datang ke sakola, dan datang ke pasantren, ngadon diseung-seurikeun ku babaturanana. Sampai mehrek ngahina, sampai mehrek nyeung-seurikeun ka batur, si bisa ngerasakan hadiri sorang. Hadiri sorang dan ngenah atau hantar di jatuhkan kubatur. Namun kira-kira kurang tengenah di jatuhkan kubatur, atuh ulah rek ngalakukan situ ngebatur. Bisa letik, pelajar anu diseung-seurikeun di sakolana bunuh diri. Bisa letik pelajar anu diseung-seurikeun di sakolana atau di pasantrenna nepi ka teu hayang panggih jeung jelema keterbelakangan mental, maka urang ulah rek nyeurikeun ka batur meskipun lain kurang dipoyokanangan ngan sakadar minus 1000 unggul gitu ya, ngan sakadar minus 1000 unggul, maka eta teh hukumna maksiat lisan. Atuh sagala rupa anu matakna nyeri hateukeun ka urang ulah rek dilakukeun ku urang ka saha ka batur. Yeung seurikeun ge eta teh kalebet kana maksiat lisan. Sok maksiat insyaallah segera beri pada ujian tentunya. Regulasi kena dilakukan dengan amit dulu tidak wajib nyatet catatan biasa. Kami dua tidak wajib nyatet catatan tasriban. Kami tidak kena nyatet juz amal, jujur amal sadaya simpul, dua intidak tasrifan sadaya simpul, tilu intidak kiasan sadaya simpul. Sebab lamun kita nyetor ke buku catatan kita, bisi inti biasa ngiringan namun ujian. Ini persiapkan, biayu dan anu cat-nyatet, gara catet, anu teacan dugi karena hancar, gara diudang, nyatet karena hancarnya, Allah